Didin. Nyablon sia. Udah nih. Jadi nyalakan benyo. Ngus des, ikhlaskan bae si Didin mah. Nah. Aing ge bisa kok ngagentikeun si Didin. Dijamin sia lebih bahagia apa bukannya aing mah. Ngomong naon sih lah. Tahayang aing jadi kabogo sia. Syukurin. Din, udang Din. Tahu digituin. Din. Udah bacot sia lah. Din. Mang. Din. Din, udang. Udang mah. Tah, sadar tah. Alhamdulillah sadar. Alhamdulillah. Tarik. Launan gen. Launan men. Mang. Dak. Aina sih karumpul kieu. Des. Aina Des. Saya nggak sadar Din. Saya nggak sepoho ka aing. Kok bawa ke sia sih? Oh, soalnya tadi saya hilang ingatan. Hilang ingatan. Oh, Mang. Kok bisa? Coba ingat-ingat ku Mang Didin. Sebelumnya Mang Didin mantes naon sampai Mang Didin hilang ingatan tadi. Oh, aing nyaho bek. Ieu gara-gara si Dada ieu mah yo. Jadi kieu bek. Heh, Duduy. Aisenan, foto kabog aing mah cuman bae. Ungalunjak sia. Kunaon kitu Didin nyium foto doang iya. Tetep bae lah. Aing sebagai kabogohna teh senang. Pelit cedu daerang. Pelit cenah. Dia kenapa sih tah? Hapus. Hapus. Mang. Ih, panjang. Gitu dah kejadianna. Geus kitu mah aing teu inget naon deui. Oh, jadi gara-gara si Dada ini naon age. Gedang. Tenang heula, tenang. Kamu. Cing. Kesel aing. Des. Kunaon? Sira aing nyeri kene, Des. Ya aing kumaha ge? Penjatannya. Pencatan ge, oh. Aduh, Kumaha ngeunaan teh? mendingan oh. Mendingan ha. Aduh. Kamu teh ngarti. Malah burah. Sirikeun meureun. Kamu sedek bae. Aduh. Gas. Oh, mendingan. Des, di warung aya obat meureun. Supaya ulah nyeri aingnya. Oh, ayo. Hage, aing mah yuk. Bangsa da bang. Tungtun. Masuk yuk. Waduh.